bilkhusus ka kersana Kiai Haji Jamaluddin. Nyana mah atuh ngaranna bagus Jamaluddin, kaelokan agama jelemana kaseh. Elmuna aya ari ieu. Suruh aparatur pemerintahanana, sipilna, militerna, nu alhamdulillah dina kesempatan ieu hadir ngiringan maulidan sarua nyana ge hayang ka sorga. Sarua ngan sorgana nutup nya dibukakeun deui. Mudah-mudahan polisi ABRI ka sorga. Setikan wakilnya sia ngaledek sekali deui. Mudah-mudahan polisi ABRI ka neraka. Itu siapa? Salah sekali deh. Mudah-mudahan polisi ABRI jeung bapak ente ka salorga. Oh gede kuari mah.